Ku bismillah di kawitan ngadamel iya syairan ku abdi yang membutuhkan kana rahmatna pangeran iya syairan sim abdi anu timbul tina ati anu keur ngaragap diri ditinggal pupusku umi pamugi sadaya ngarti kana syairan sim abdi anu dinasanubari kieu ditinggal ku umi barang dina hiji waktu kaleresan dinten sabetu aya kabar tipun guru tentang kondisi pun ibu sim abdi asa tenyangka tapi da iya teh nyata pun umi pupus ayeuna sim abdi manina langsa sim abdi ente kawasanahan iye teh sedihna tapi da kedah narima kodo kodar ti gustina jenajah di tengah bumi sadaya pada ningali maksud takziah ka umi manis ersili berganti umi tos dipula sara tinggal di tutup mukana sim abdi ente kawasa ningali keun pamenteuna tingko ceak ting jarerit carerik maratan langit suwarga santriat carerik santri jamaah carerik sadaya pada ngiringkeun ka masjid rek disolatkeun langsung teras dipendemkeun di makom tos disadiakeun teu kapikir ti dituna teu sangka tidinyana pun umi pupus ayeuna sedihna kabina bina pamente umi kabayang di pangkuan di lamunan siang janten kenangan wengina
Soca ngalirkeun ci soca sim abdi kawas nu buta ditinggal nu mika cinta nalangsa luar biasa dahar abdi temi rasa sare abdi henteu tibera raga abdi asarara emutan numika cinta abdi ikhlas jeung narima kana sadaya dayana karena abdi teh manusia saukur bisa ngadoa atur nuhun santri santri jeung alum di asogiri parantos ngaoskeun umi dugi ka pupuluh hari sim abdi menikah tampi tebisa mulangkeun diri kasaean santri santri kasaean alumni dugi ka dieu syairan muga gusti ngagantian kasedihan kana langsaan digentos ku kabingahan turpamu gigusti nampi amal ibadah na umi tursareng pamugi gusti ngahampura dosa na umi amin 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 ya amin amin ya mujibasyah.